Bray. Nah, pasti rek nanya mana Oh, moal rek curhat. sok atuh gawat lah. Jawab ya. Siap. Buah naon anu sok ngarurusuh? Lagi emang aya buah ngarurusuh. Aya. Nu naekna nu ngarurusuh mah. Lain buah, ieu mah buah anu sok ngarurusuh. Buah Naon? naon anjing nu ngarurusuh sih mah. Berpikir secara logika, Bray. Ya aing keur mikir. Nah, kitu kudu sok. Naon? Buah naga. Rusuh di udagu naga. Salah. Anjing salah. Berpikir. Buah naon? Buah melon. Aja buah melon. Nu penting mah buah we tuh haji teh. Salah. Berpikir atuh, Bray. Ji, dengekeun nya. Mangga Maneh cek aing lamun mere pertanyaan teh sik asup akal haji. Eta oge asup akal, Bray. Asup akal di mana moal aya buah nu ngarurusuh set teh. Aya. Di mana-mana orang nanya pasti aya jawabanana. Astagfirullahaladzim. Ji, penonton mana ge moal apaleun. Oh enggak gabah. Penonton orang mah cerdas palinter teu siga di dinya. Mau ditanyaan. Buktikeun Sok. gas. Para penonton. Cik, penonton komen-komen buktikeun ka si Bray. Piraku teu bisa ngajawab buah naon anu sok ngarurusuh. Moal aya buah ngarurusuh. Astagfirullahaladzim. Aya, Bray. Buah naon sih teh? Nam. Buah naon deui atuh nam. Aya buah nam. Sajing aya buah nam. Nah, atuh sok. Nyam-nyam meureun. Nam. Beungeut. Bray.